Alhamdulillah Rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa 'alal zalimin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Inna Allaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shollu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma sholli wa sallim wa barik 'alaihi. Allahumma sholli wa sallim wa barik 'alaihi. Allahumma sholli wa sallim wa barik, amin. Allahumma a'tina ilmal ulama wa hikmatal hukama wa siyasatal muluk. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma inna nas'aluka at-tawfiq wal hidayah. Allahumma inna nas'aluka ladzatal ilmi wal 'amali bih. Birahmina birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma anitna 'ala dinil Islam. Allahumma anitna 'ala sunnati wal jamaah. Allahumma inna nas'aluka husnal khatimah wa na'udzubika min syarril 'aqibati wa su'il khatimah. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina 'adzaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati 'amma yasifun wa salamun 'alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala an-nabiy rahimahullah wa nafa'ana bi ulumihi fid dharain. Ayeuna anca kitab Kifayatul Atqiyah bait ka-83. Urang sakantenana ngalogatna. Urang 3 bait ngalogatna tapi nerangkeunna mah tantos sakabujeun. Bait 83, 84 sareng 85 kurang eta ning jaringan logat. Bismillahirrahmanirrahim. Fala alimun fadlun ala ma ya'budu fadlal buduri ala al-kawakibi fil jila. Innal ilaha wa ahla kulli samaihi wal ardi hatal huta ma'nam lil fala kullun yusalli ya habibi ala allazi qad 'allama al khairal unasa muhasila. Fala alimun maka eta tetep pikeun jalma alim, hartosna jalma anu ngartos. Fadlun ari gaduh kautamaan, alaman ngungkulan ka jalma, ya'budu anu ibadah, ya eman, ya jalma. Fadlal buduri seperti keutamaan pirang-pirang bulan. Bulan purnama, budur jamak tina badru. Alal kawakibi ngungkulan kana pirang-pirang bentang. Fil jila dina caangna. Innal ilaha sanyana pangeran yakni Gusti Allah. Wa ahla kulli samaihi jeung ahli, maksud ahli di dieu penghuni ya. Kulli samaihi saban-saban langit na Allah. Wal ardi jeung ahli bumi na Allah. Hattal huta sehingga lauk cai karena lauk-lauk. Ma'nam lil fala sarta sireum dina tanah gersang, sarta sireum dina tanah gersang. Kullun eta ari saban sahiji yusolli eta bersolawat. Kullun ya habibi he kakasih kaula.
alal ladzi kajalma qad allama nu nyata temen ngawurukeun ya ladzi al khaira kana kebaikan kana kehalusan kana kasaya al unasa ka pirang-pirang jalma muhassilan halna nu ngahasilkeun kana eta khair halna nu ngahasilkeun kana eta khair. Nago terjemah Sundana tina tilu bait mah alim ngunggulan abid na utamana alim ngunggulan abid na utamana tiga kitabna itu terjemahna ya biasa dicatat mudah banget biasa ditinggal alim ngunggulan abid na utamana lir bulan kana bentang dina caangna lir bulan kana bentang dina caangna Allah koma oge ahli bumi langit reang Allah oge ahli bumi langit reang atau nabi ahli langit bumi reang mana bumi adalah teras langit mana bade langit adalah teras bumi mana Allah oge ahli bumi langit reang hingga lauk sarta sireum tanah gersang hingga lauk sarta sireum tanah gersang kabeh bersolawat kanu ngawurukan kabeh bersolawat kanu ngawurukan kabeh bersolawat kanu ngawurukan jalma-jalma tingkah hasil kealusan jalma-jalma tingkah hasil kealusan. Nah, baru kurang sami amaskeun sasarengan ya biar nutul ieu arabna heula diselang-selang ku nagom terjemah sunat. Nah, bismillahirrahmanirrahim. Fala alimun fadlun ala ma ya'budu fadlal muduri ala kawatibi fil jila alim ngunggulan abidna utamana lirmulan kana bentang dina caangna ada innal ilaha wa ala kulli samaihi wal ardi hatal hutamanam lil fala Allah oge ahli bumi langit reang hingga lauk sarta sireum tanah gersang kullun yusolli ya habibi ala ladzi qad allamal khairal unasa muhassila kabeh bersolawat kanu ngawurukan jalma-jalma tingkah hasil kealusan.
para jamaah sadayana, jamaah taklim Al-Madinah rahimakumullah hadani Allah wa iyyakum ajma'in. Sabada dina matlab yakni tuntutan anu kaopat nyaeta matlab tuntutan anjuran urang kana sunat ngalaksanakeun salat sunat duha anu teras dilajeng kana matlab nu kalima tuntutan nu kalima sabada salat duha teh aya tuntutan nu kalima naon nyaeta al istighol katungkul sibuk katungkul sibuk kunaon imma wa imma sabada salat duha teh teras cenah urang kedah katungkul sibuk kunaon imma wa imma katungkul kasibuk bil ilmi ku ilmu tapi ilmuna ilmu nu manfaat wa imma katungkulna ku bil ibadati sabada salat duha teh katungkul ku ibadah deui wa imma katungkul sabada salat duha teh bil ma'isyah ku urang disibukkeun ku milari kahirupan kanggo istilahna teh mah kitu nya resiko kebutuhan keluargi gitu nya nah ku dagang nah ku tani nah ku kuli mana ku naon we asal halal eta jadi matlab kaopat mah nganjurkeun salat duha nya dilajeng kana matlab nu kalima tuntutan sabar salat duha teh emang bae we nya ka istighol katungkul sabada salat duha kunaon katungkulnya eta ku satu di antara tilu nah sabada salat duha teh katungkul ku ilmu nah rek katungkul ku ibadah deui atana pinaha bari katungkul ku urang nya ma'isyah nya tergantung sikon eta mah nya sikon dea nah sikon kesingkatan tadi nya sina situasi konna kondisi singkat tuh jadi sikon badai ditamahan mangga misal tema dan profesi jadi situasi kondisi dan profesi benahnya ditamahan ke profesi ya jadi tambahan ke profesi ini lama dari singkat kemudian sikon prop gitu konna kondisi profna dan prof omatnya udah digabungnya jeung toleransi namun digabung jeung toleransi mungkin jadi singkatanana isi kontol jadi jorok gitu jadi meninggalnya jeung profesi gitu jadi sabada tepan duha teh ayat tuntutan berikutnya mangga tamanya urang nah bari ka istighol ku ilmu nah bari ka istighol ku ibadah deui nah bari ka istighol ku ma'isyah milari kahirupan mangga eta mah tergantung kana naon nya kana kakait atau moal ge ngagantung dari kakaitan nya jadi tergantung kana sikon nya situasi dan kondisi bahkan tergantung kana profesi itu profesi itu naon sih ya profesi itu bidang pekerjaan yang dilandasi pendidikan dan keahlian seperti keterampilan, kejujuran, keuletan dan sebagainya tapi kita pendidikan dan keahlian tertentu KBBI Kamus Besar Bahasa Indonesia profesi begitu ya. Nah, jadi mana mah tergantung si konprofna. Tergantung situasi, kondisi dan profesi masing-masing. Ieu mah profesina da ahli ilmu sabada salat duha teh. Nah, ka istighol kana ilmu atuh. Ya.
katungkul karena ilmu, tapi dengan catatan ilmu apa? Ilmu nu manfaat. Ulah katungkul ku ilmu anu ngamadarapkeun diri, ngamadarapkeun bararea. Ya, ilmu nu manfaat. Kemarin terus diingatkeun namun bari katungkul ku ilmu, berarti berenang sok tadi. Ai memang memang profesi ahli ilmu mah sok sabada tepan dua teh ka istigholna ku ilmu. Nah ku ngajar, nah jadi coba seperti nah hakat nanti kata buku ilmu nama nah aku ngajar ngaulang atau napi misal teh mahku nama mutolaah nah aku mudakaro ku musyawarah nah aku misal teh mah naon we nu patali jeung ilmu nya nah lamun memang profesina ahli di bidang keilmuan sok katunggu sabaraha soal teh ilmu atau napi da ieu mah profesina cenah nya itu karena ilmu mah kirang batos ada keahlian ngan abdi mah bisa teh mah justru resepna teh da karena rupina karena ibadah deui abdi mah resep lagi bade karena maisah da teu aya cupat abdi mah bisa ilmu da gaduh ilmu paling jangan pribadi teh aya kanggo bagi-bagikeun kanu sanes mah bisa teh mah bangun abdi mah cenderung karena ibadah deui mah seberapa salat duha teh ibadah deui nah jenapan sholat Tuhan aja dia geus ibadah ayeuna lamun disamudi ku ibadah keneh ibadah jalma anu geus dahar aya mah mana cicimul lut anggur nya kitu pisang nya kitu sabangka cimulut ari teu aya mah cimulut nah sabada ngadar sangu teh akana buras deui kan maksudna teh ibadah deui daripada ngamulang waktu kapi nya itu maksudnya ada yang mah profesina justru da abdi mah cenah profesina nyaeta kana maisha da abdi mah pedagang gaduh jongkok di pasar nyamangat tos duha kepala ari jalan jadinya atanapi abdi mah da profesina ieu mah gaduh sawah jeung kebon garapeun oh berarti petani meureunnan mangga sok kadinya nyanak pacu tos salat tapi geus salat duha heula gitu itu nih masalah ya ku bager-bagerna ulama na pikeun ka ditatakan ya supaya urang teh ulah sakadae nah gitu ya mana ada profesina sebagai petani ya canak meureunna pacu atau napi koren ya itu bini itu ieu nu bade di naon teh pelakeun di kebon teh di sawah di akan di sawah teh sok mana ya ada yang profesina kuli abdi mah sebagai karyawan tapi karyawati nya mangga berenang sok gitu ya nah naonnya bentuk maisha asal dengan catatan nu halal ya omah ulah samarangan maisha ya asal aya kahirupan asal aya penghasilan asal menang duit umpamana paduli teuing tina hasil maisha anu diharamkeun ge teu kengeng kitu urang mah jalma nu beriman nya kedah ngemut panjang kudu gaduh prinsip engke kumaha lamun ayeuna urang samarangan hirup nya prinsip urang jalma nu beriman mah kudu boga prinsip engke kumaha ulah kumaha engke lamun jalma gaduh prinsip kumaha engke ciri seuleudeng nya ciri jalmana tidak pandai memperhitungkan ya, akibat baik dan buruk marukanan kumaha gitu. Ini deh. Nah, pertanggungjawaban orang tepan beureuh ya dunia akhirat matakan omat. Kalau urang seureudeuh dina usaha asal kaparaban we anak jeung pamajikan, asal kapakaian we anak jeung pamajikan, asal kaimahan we anak jeung pamajikan, asal kapambelikeun kendaraan we umpamana kenaelah tina nagares duit kantor ge. Kenaelah tina ladang umpamana teh mah ngurangan takran mun pedagang teh. Kenaelah tina ladang istilahna jadi lintah darat ya. Itu bisa teh mah atau kenaelah jadi hasil tina korupsi ge lamun pejabat teh teu kenging kitu jalma nu beriman. Naon sababna? Awas. Idza dakhalal halal kharajal halal. Wa idza dakhalal haram kharajal haram. Di mana-mana nu asup barang halal
maka nu kaluarna oge bakal halal deui. Hartina di mana nu dituang, nu dileueut, nu dipake ladang anu halal, maka nimbulkeun reaksi positif. Ya, karena pikiran urang teh bersih, karena hati tenang, karena ibadah jongjon, lamun nu dituang barang halal. Tapi sebaliknya wa idza dakhalal haram kharajat haram. Di mana-mana nu diasupkeun barang tina ladang haram, maka nu kaluarna ge haram deui. Hartina di mana-mana nu didahar, nu diinum, nu dipake napaka, nu dipake kiswah, nu dipake maskana, itu ieu ka anak king pamajikan teh teu dipikirkeun tina ladang haram ge gabres we eta teh nya sok nimbulkeun efek akibat anu negatif deui. Dan nu didaharna barang haram reaksina ge negatif deui. Lamun nu didahar barang halal maka reaksina positif. Itu dah ai hasil mah kumaha nu dipelapan. Melak pare nya bijil naon? Pare nya kitu melak bonteng nya bijil naon? Bonteng. Artina melak hade bijil hade, melak goreng mah nu bijil nya goreng. Kumaha nu dipelapan aya nu dihasilkeun mares teh. Pirakunya melak pare bijil bonteng. Di mana bijilna gitu. Ya, kitu hasil mah kumaha nu dipelapan. Kan kitu faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah wa may ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah. Nya singnya kana diri, singnya ka keluarga, ulah samarana, ulah kuat prinsip asal seueuh beuteung panu teuing nya duit juring sugan ku aing teh dahar ulah. Jangan malu beriman teh kenging itu. Kecuali jangan teu iman mah, da teu iman. Nya itu darah rasaan meureun boga keyakinan hirup teh di dunia wungkul maot sabada nya hirup deui sabada maot teu yakin kana baas kebangkitan kubur mejeuna we abrug dina pakupuran ajrak dina padorakan tunggu di parucakan di pake jelema nu kufur mah komo teu percaya aya pangeran mah ateis komunis mah grek kumaha wae beda keberangkatanna tidak ada kepercayaan ya kayak urang mah pan yakin aya akhirat setelah dunia, yakin ayana alam abadi setelah alam fana, yakin ayana mizan hisab perhitungan amal. Maka kan perhitungkeun ulah boga prinsip kumaha engke saya ulah ciri jelema beriman mah prinsipna ulah kumaha engke tapi engke kumaha ya kumaha ya itu ku anfusakum wa ahlikum naro, jaga diri anjeun jeung keluarga anjeun tina api. Termasuk upaya bentuk keseriusan urang ngajaga diri urang jeung keluarga tina api neraka teh eta dina naon anu di jadikeun resiko kebutuhan keluarga omat nya ulah tina hasil ladang maisha kasab usaha anu diharamkeun ku Gusti Allah nya. Sok mengalah karena tergantung profesinya ya, yang profesi nu sararae kumaha cenah abdi mah tos salat duha teh dan profesina abdi mah dongdot. Nah dongdot nya tos salat duha teh eta pantes teh ge salat duha dongdot. Berarti berentong profesinya tah ulah nu kana ritu gitu ya. Itu teu lucu amat ge salat duha gitu kalakuan. Teh. Nah, di antara ciri amal ibadah urang ditampi cenderung ya maka cirina sanggeus eta amal sae teh disusul ku kasae itu nya alamati qabulil hasanat fa'lul hasanat ba'daha ala tawwab. Di antara tanda-tanda ciciren nya itu ditampikna amal kasaean di mana urang midamel deui kasaean sabada eta kasaean. Urang salat geus beres salat disusul ku wiridan, ciri salat urang ditarima. Beres wiridan disusul deui ku ngaji Quran, ciri wiridan urang ditarima. Beres ngaji Quran disusul ku silaturahmi, pan saya dewa silaturahmi teh ciri tah ngaji Quran urang ditarima. Terus we nya tapi lamun kitu mah salat di salat berjamaah di masjid ngan balik teh nukeurkeun senang saya teh. Imawati iman goreng hari balik mawon halus jadi mau balik salat berjamaah teh bawa
salat nanti diterima. Nah sebabna da geus digawe alus teh kalakah ditutupkeun ku kago. Ya, gitu awas. Apalah artinya sah cek fikih namun tidak diterima. Ya, itu ya. Target pertama ibadah teh ukur sah na ku fikih ngan sanggeus diukur ku fikih sah lah sebab cumpon syarat rukuna tah omat teh cukup ku sah unggul ibadah tapi urang kudu ganu kamelang diterima moal amal ibadah teh. Nah, ciri diterima eta kudu disusul deui ku kasae saya nyata fikih teh susul deui ku tasawuf. Teh nya di urang ibadah kan kitu nya nyusun aduh tertib dina Islam teh nya urang ibadah yeuh. Pan tugas urang hirup teh bener pokona mah ibadah. Nya dagang teh kuliner mah tugas penunjang, dan tugas pokona mah ibadah. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Urang diciptakeun ku Allah jin jeung manusia teh diciptakeun ku Allah jangan ibadah. Beri tugas pokona ibadah. Ngan lain ulah dagang ulah tani lain ulah kulit sak dagang tani kulit ngan niatan dagang tani kulina jangan dukung karena kalancaran ibadah. Dan tugas pokona mah ieu. Nya urang dahar rek ngadahar sangu. Dahar teh pan beureun ngadahar sangu. Pokokna mah lain ulah make piring jeung senok mangga da eta mah fasilitas. Dan ulah dugikeun ka ieu senok jeung gelasna. Senok jeung piringna diperebutkeun tapi ai sangu jadi pokokna tapi ka aur-aur teu dadahar nepikeun ka di dahar mah teh uji. Teu lucu jelema marebutkeun senok jeung piring nepikeun ka ngawur-ngawur sangu. Ya kebetulan nawan marake fasilitas tah dagang tani kuli tapi niatan jangan ibadah salah kacida lamun jelema dagang aktif ya tani rajin kuli nagiat tapi babakana ibadah saka hayang saka daek saka inget kata saya menjungkir balikeun nilai-nilai kuduna nya ibadah dijadikan naon tugas pokok kalahkah dijadikan tugas penunjang. Hari tugas penunjang dagang tani kuli dijadikan tugas pokok zolim tapi jangan begitu sebenarnya sebabnya waktu syekh fi ghairi mahalli sebab geus marnahkeun di perkara lain dina tempat ya jadi nu zolim teh lamun diukur ku takrif ya teh gitu. Kopiah teh di dieu tah dan namina ge kopiah teh di bahasa Arabna wadahulu cenah nya di dieu tah. Jadi lamun kopiah di teh di hadir ieu mah kalahkah kitu nya dina tukur lain tempatna dolim eta. Sebab waktu syekh fi mahal nempat ke perkara lain dina teparan. Ya. Sorban teh tah di dieu atawa di udang-udang teh di dieu. Di makalah kali beunteun dina cangkeng lain tempatna doli. Ya, kan gitu bener. Kudu nama kemprongkeun teh ibadah. Nu sajeuna mah da penunjang kitu nya. Ieu mah ibadah camba. Mah marah kira. Gitu. Kayak gitu bener ya. Masalah eta ya bahan renungan. Nah, jadi soknya, jadi sabada orang sholat duha teh mangga bari ka istighfar kunaon tergantung si kontrol, tergantung situasi, kondisi dan profesi masing-masing. Bari katungkul ku ilmu sae dalilna falaula nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatul liyatafaqahu fid din. Anu geus beres salat duha teh katungkul ku ilmu dalilna eta surat At-Taubah ayat 122. Sapada salat duha teh da abdi mah bari ku ibadah deui we. Dalilan atuh surat naon teh Az-Zariyat ayat 5 genep wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Abdi mah sato salat duha teh umpamana teh mah da profesi abdi mah dina dagang tani kulit halal tapi nya sok mangga dagang sok tani sok mangga karuli kadinya halal mah sabada salat duha teh aya dalilna lamun geus beres salat urang meunang dagang gitu aya fa idza qudiyatis sholatu fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah surat Az-Zumar ayat 1 sadayana aya dalil ya nganu dalilna teh sama geus salat
geus anggar salat duha teh itu nyolong teu dianjurkeun dina Al-Qur'an ya aya kitu mah anggar salat duha teh ku ngelak sibuk katunggul ku ma'isyah teh eta fa idza qudiyatis shalat kali surat al-jumuah ayat 10 fa idza qudiyatis shalat ketika selesai usai salat dilaksanakeun fantasiru fil ardi geus beres masalah fantasiru sok menyebar deui fil ardi di permukaan bumi da bumi teh tidak selebar daun kelor tempat anu Allah dijieun yang tempat urang ikhtiar teh sok sanggeus beres mah salat nah fantasiru fil ardi bertebaran deui urang kidul ka kidul urang kaler ka kaler urang kulon ka kulon urang wetan ka wetan mangga kadinya bertebaran di permukaan bumi ieu wabtahu min fadlillah tareangan tina padol karunia Gusti Allah. Nah ku jalan dagang kami kudu sok asal salat. Cenah eta mah salat Jumat, eta mah pan anjuran salat Jumat, di mana salat Jumat menyebar deui nya secara iktibas mah tiasa sanes kana salat Jumat wae. Sanes salat duha ge sok teh urang rek dagang mah dalian lagi ieu sah. Ya idah kudian salat duha. Ya pantasiru fil ardi darajan itu tukang dagang. Itu benernya sadayana ge aya dari ya. Nah, ayeuna urang lanjut ngan kumaha cenah kanggo nisbat jalma anu berpotensi kana eta nu tilu. Aya pertanyaan deui. Ya, hari ieu mah pan tergantung sikon teh situasi kondisi aya profesina ahli di bidang ilmu mah nya SD ilmu, anak abdi mah profesina kana ibadah, itu ibadah deui mangga. Abdi mah profesina kana maisha, lamun teu aya usaha pisan mah atuh kumaha meureun. Nya anak pamajikan manyun meureunnan dalin tongeret perlu diparaban abdi teh nah mangga tergantung profesi. Ngan kumaha ieu mah lamun nisbat kanggo jalmi anu berpotensi kana eta nu tilu teh kana ilmu berpotensi, kana ibadah berpotensi, kana maisha ge berpotensi. Naon cenah potensi teh kitu nya. Potensi teh kemampuan yang mempunyai kemungkinan untuk dikembangkan. Itu cenah. Kama kolak KBBI, Kamus Besar Bahasa Indonesia. Jadi kemampuan yang mempunyai kemungkinan untuk dikembangkan. Nah, nisbat kanggo jalmi kumaha tah anu berpotensi kana nu tilu eta. Kumaha berpotensi kana nu tilu eta teh? Ilmu boga bahkan loba. Ibadah bisa bahkan kaduga. Maisha oge nya kahirupan aya bahkan kaya. Wah, ieu mah nya aya penjamin gitu nya. Ilmu ngitung ilmu boga bahkan loba. Ngitung ibadah bisa bahkan kaduga. Ngitung maisha ge aya bahkan kaya. Itu bener. Jadi berpotensi. Nah, pikeun nisbat jalma anu berpotensi kana nu tilu ieu mah pertanyaanna mana yang lebih baik untuk dikembangkan. Ini pertanyaannya. Ya. Itu hari anu teh berpotensi kana nu tilu mah misal teh mah hanya potensina teh kana ilmu, nya ka istilah ilmu we. Berpotensina ieu mah hanya kana ibadah, kana ibadah deui we. Berpotensina hanya wungkul kana maisha, nya kana maisha we. Tos salat kumaha teh. Ngan ieu mah kumaha pertanyaanna lamun jalmi berpotensi kana tiluanana. Itu maka eta pertanyaan mana yang lebih baik untuk dikembang? Saya nu mana di antara nu tilu gitu. Ya. Nah, eta mata kamakalan Nabi di dina ujung bait anu tos kalangkung wahtaronal abdola. Cenah nih, kudu milih temenan anjeun kana mana nu leuwih afdol. Kudu milih temenan anjeun kana mana nu leuwih utama. Ya, nah, tadi teh wahtaronal abdola teh kanu berpotensi kana tiluanana, anu tidak berpotensi kana tiluanana mah nya eta sesuai jeung bidangna we. Entong dipaksakeun lain bidang dagang, misalnya hayu dipaksakeun dagang ada dulu. Lain berpotensi kana ilmu dipaksakeun hayu misalnya ngajar, ya, engge teh bisa-bisa, ya, nyasarkeun batur teh.
gitu ya. Jadi ai nu berpotensi karena satu di antara nama ya sesuai jeung bidangna ngan ilmu kumaha menjalmi berpotensi kana tiluanana gitu. Maka eta waqtaron nalaf dolar gitu. Pilih saya melakukan berpotensi kana tiluanana mah mana nu leuwih utama nya mana atuh kitu bener pertanyaanna nu leuwih utama di antara tilu nah saya keneh ka istighol katunggul ku ilmu nah saya keneh ka istighol ku ibadah nah saya keneh ka istighol ku maisha nyangan kahirupan nah nya nu mana di antara tilu eta nu langkung utama ya hayang terang teh mana di antara tilu eta nu langkung utama hayang terang teh hah hayang nya mantap ngararaji hayang terang bener kira-kira teh yang terang mah naon teh ka dia tuh ya barali ke heula tadi secara lisanul hal mah tak darong kabeh dia beuneu hayang terang ya saudara mah tuh kudu taros deui teu mah basa basi ini basa basi tuh ya nah ya mana di antara nu tilu ieu nu paling utama sadaya ge sae ngan mana nu langkung sae ya nah mun hayang terang punten ya itu pilih teu akur jeung kahayang urang nya da ieu mah panaroskeun mana nu langkung sae pada dasar sadaya ge saha saenya nu langkung sae nu mana sungguh akan aku katakan sejujurnya nah naon cenah itu nu afdol teh teu aya deui cenah bahwa wal istighol bil ilmin nafi di antara nu tilu lamun naros mana nu langkung utama kita nupang saya mah ka istighol katungkul sibuk ku ilmu nu wah itu mah bongsina we kalau yang sapopoena ngajarin pan tadi ge hayang terang di wartosan kitu nya teh sok kadang-kadang kieu teh serba salah ceritakeun zakat deh yang dibere teu diceritakeun beureum kudu diceritakeun kadang-kadang jiga kesana teh yang dibere nya teh serba salah wae kurang-kurang nama nya loba nyeri hate kieu kitu salah kieu salah kurang-kurang nama nya kurang-kurang pas jelema fakir serba salah nya masyul fakir wa kullu syai'in diddu ya lempangna jelema fakir mah kitu sagala rupa perkara teh sok jadi lalawananana maksudna mah sok serba salah ya teu kira lempang jelema teu boga mah serba salah make baju goreng diomongkeun dasar fakir bau kieu teh make baju goreng diomongkeun dasar fakir bau make baju alus diomongkeun bisa teh baju make alus kitu dibihara ge bararau aya make alus buat tina jemuran sa teh mau teh make baju alus diomongkeun alus ku alusna ajarkeun teu meunang nyolong atona kitu meunang nyolong ge pamere bisa teh goreng ku gorengna diomongkeun alus ku alusna dicaritakeun sing sabar memang kitu jelema fakir mah sok serba kos umat Islam di akhir zaman serba salah cicing disebutna teh cicing aya gerak disebutna teh terpapar paham radikalisme galak sautik wah radikal teu serba salah aing mah kudu kumaha teh cicing salah gerak salah mundur salah maju salah mundur kena maju daripada kena wae mending maju ya mundur kena maju kena kena mending maju wae bari kena ge pung ya cicing salah nya nyarita salah itu da jelema nya katakan daripada keayaan itu cicing bari salah mah mending keneh keayaan nyarita sesuatu yang benar lah sok kadinya nya keun disalahkeun ku jelema mah teu jadi masalah asal ulah disalahkeun ku Gusti itu geus lah mah bingung mah yang tadi penting ku jelema mah ribu sebab jelema mah loba versi nah
matakan tong loba tingkat tanya ka jelema nu akhirna urang teh loba ngahulang nya teh urang rek kawin nya eta we metode kawin teh geulis teh nya tanya ka si ieu geulis cek si ieu mah tanya ka si ieu goreng cek saya teman gitu mah nya tanya cek si ieu teuing nya jadi bingung tungtungna urang tungtungna kitu nya cek si itu geulis teh tapi cek si ieu mah da goreng teu jadi loba teuing nampung aspirasi ti atur teh kitu tungtungna mah bulukan teh kawin-kawin. Aing dari masaran mah ngan ulah terlalu terpaku teuing kana saran jelema. Naon sebabna? Da jelema mah beda-beda rambut sama hitam pendapat akan jelas berbeda. Jadi lamun urang dibingungkeun teuing ku opini gitu, urang jadi tungtung mah rek kumaha berjuang atuh. Eta. Nah, sabab. Takang mah juga nu penting mah bener cek Allah, bener entos. Sarebu jelema suka dek ngabudak ngagogoreng bodoh teh da urang ibadahin ka manehanana ka Allah kitu sak tenang geuning hirup kitu mah loba ngahulang mah nya awas ngukur bener mah ulah cek jelema tapi kudu cek Gusti naon sebabna bener cek jelema mah relatif tapi bener cek Allah mah mutlak harga mati bener cek Allah mau bisa ditawar deui teu bisa digoyang deui nya wadi galeun teu wadi ulah galeun bener cek Allah tapi wadi bener cek jelema mas Rob eta emot kana riwayat Syekh Salman Al-Farisi Syekh Salman Al-Farisi seorang sahabat Rasul itu anjeunna rek muji nya bener cek jelema relatif nah nya teh rek muji anjeunna teras we niwarangan ka gulam ke pelayan ya anu urang kali kene coba janji itu bawa himar urang jalan-jalan jeung bapak Syekh Salman Farisi dulunganana ya bawa himar lanjut ya terus naon itu eta himar ditumpakan ku Syekh Salman Al Farisi dituntun ku eta gulamna budak teh pelanggan ngaliwat kayak kaum cek eta kaum kumaha ngarewosna dele eta ieu contoh kolot nu teu nyaah ka budak ieu contoh kolot anu teu nyaah ka budak ari kolot keur nangkring diuk cenah luhureun mah ai budak titah naon nuntun kolot kapoe cek eta kaum kakupingan ku Salman Farisi dah salah nih ya cek kaum eta mah bapak nu tumpak hujan nu nuntun urang balikeun aya mah hujan nu tumpak cenah piraku pangapunten kan pelayan beunanya kena bapak nu naon nu nuntun hujan nu tumpak tadi nama mungun terberat ya dah hormat merenang kadunungan ya tapi dipaksa ayo sok tenang tumpahkeun eta ulam di dieu ya tenteun ke Salman Farisi padahal mah dulungan bos gitu kan ngaliwat bae kayak kaum lain kaum tadi ka kaum kadua kumaha cek kaum nu kadua ieu contoh sampel budak belgu ieu contoh sampel budak belum piraku eta budak nangkring diuk di luhur ai kolot di badega ditah nonton teu sopan teh teu ngadang sakola sugan budak kitu nah gitu salah cek kaum eta mungkin cek kaum tadi mah kitu teh bener ya tapi cek kaum ieu mah justru salah kakupingeun ku Syekh Salman Al Farisi ya salah keningan ujang nu tumpak bapak nu nungtung ke cek kaum ieu mah mun dah kumaha deui atuh cenah juragan ya ayeuna mah cenah urang naon urang tumpakan atuh kuduaan lah bapak tumpak ujang tumpak cenah dua nanang tumpakan ieu mah lah dari tumpakan ku salah siji masalah wae cenah geuningan ya itu mah tumpakan ku Salman Farisi tumpakan ku pada hari himar mah beunarnya
gitu sahanapun kuda hari kuda mah ditumpakan ku duaan mah jeung hari himar mah pan meureun perawakanana kecil ditumpakan ku kolot jeung budak duaan boncengan ngaliwat kayak kaum kumaha cek komentar eta kaum tah ieu jelema teu mikir teh cek nyaho himar cenah kendaraan leutik ditumpakan ku duaan dasar teu boga peri kehewanan teh salah deui wae kakupingeun ku Syekh Salman Al-Farisi jangan salah itu bangan urang ayeuna mah geus lah urang tuyul we kuduan urang tuyul kudu tungtungna mah Syekh Salman teh numpak nuyun nya ulamna oge teh numpak nuyun dituyun duana ngaliwat deui ka hiji kaum kumaha cek komentar eta kaum cek eta kaum nah ieu jelema nu teu mikir teh pan himar teh hewan jenis kendaraan ari tibang dibawa dituntun kitu eueun numpakan saurang-urang acan rek naon dibawa-bawa goblok sugan cenah cek Syekh Salman Farisi jangan salah deui wae kudu kumaha urang atuh ditumpakan ku bapak dituntun ku ujar majarkeun bapak teu nyaah ka anak ka budak ditumpakan ku ujar dituntun ku bapak aya deui nu komen majarkeun teh cenah budak belebukan jadi salueur ditumpakan ku duaan cenah dasar jelema teu boga pri kehewanan dituntun ku duaan cenah majarkeun teh rek naon dibabawa kendaraan jadi tumpakan kudu kumaha deui cenah urang nah jadinya kakak ditarik kesimpulan ku Syekh Salman Farisi bener ganya teu salah ukuran bener cek jelema mah rupa mata kan ulah ngukur bener cek jelema lah lieur kana otak ya mata kan bener mah kudu cek Gusti Allah harga mati teu bisa aya ya negosiasi deui lamun geus berhadapan cek Allah beureum cek Allah hejo cek Allah komen ya lamun cek Allah inna dina indallahil Islam tuh agama nu diridoi kami cek Allah tiba ti Islam entos eta we patokan mah sanajan aya nu kuceluk rek mangaruhan keyakinan bahwa semua agama benar padahal teh kiai mungkin udeng pikeun ka segede tampil sudah make sorban bikin ngeser kana tangan sugan make jubah jeung gamis bikin ka meber carpos Batman Superman tong didengek sarjan ke ibatar kumaha ge lamun geus nada-nadana bertentangan jeung pernyataan Allah geus tegas inna din indallahil Islam bahkan wa may yabtaghi ghairal islami dinan falyuqbal wa fil akhirati minal khasirin jelema memilih agama selain Islam maka rugi di akhirat kalamat curug termasuk kelompok jelema rugi mau diterima agama selain Islam itu cek Allah mah celuk kayak Islam liberal nyebutkan semua agama bener tong dienge kuliah tai gitu beres tuman ya itu lah leher nu komen teh jangan ngarti ini kadang-kadang nu bodoh ge perkara romen itu karena kami jadi tambah lieur ka urang matakan supaya ulah lieur kumaha tong nemong teuing omongan jelema entos we cakedelan naon firman Allah jeung Rasulullah sallallahu alaihi wasallam matakan emot kana wasiat pun ramah almarhum Allah yarham almaghfirlah ya Sunan bin Hasyim pendiri pondok pesantren itu kantos ditaros ku salah satu alumni cek eta alumni mama kunaon cenah itu jadi lieur itu aya itu ngaku Islam ieu ngaku Islam tapi itu kieu beda-beda cenah lieur cenah mama sedah kumaha abdi cek eta alumni ngaros ka pun rama kumaha cek rama ya itu pun rama nyarios we kieu atuh derek teu lieur kumaha da kusian nu ditemong kolecer gitu bahasa sepuh antara make Quran antara make hadis bahasa teh nah teh nanti istilahnya jika sederhana tapi mengandung pemikiran anu luas arek teu lieur kumaha atuh dalam mun ditemong ku maneh naonna kolecer pan kolecer mah watakna muter lamun urang ningali kolecer nah bisa ngajolong jadi kada kumaha tuh cenah mama tong ditenyok kolecerna lieur cekelan we tihan kolecer sing bagus namun nemong teuing kana opini pendapat ti jelema mah rupa
cek ieu kudu kieu, cek ieu kudu kieu, cek ieu alus tapi cek itu mah goreng, cek itu alus tapi cek ieu mah goreng. Lieur kan otak. Otak entos we tong ningali ting kolecer ibarat pendapat jelema mah itu bisa dicekel atuh eta mah ibarat naon nya. Nah, jadi entos we kembali kan nyeun jelema. Ulah loba ting dibingungkeun ku omongan jelema tapi urang kembali we kana cariosan nu nyeun jelema saha Gusti Allah wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafar. Beres titik segala patong parutin. Terus gitu ya. Nah, patokan dah insyaallah lah. Ya, nusok ngawas mah moal lieur, moal nusok lieur teh keur mah loba nu ngalilieur, hayu tara ngaji deui. Ah, geus stres. Jadi nangtung pae memeh usum. Ya. Masya Allah. Kembali karena pokok permasalahan tadinya, kumaha lamun jalma anu berpotensi karena tilu-tiluanana, maka jawabanana waqtarawnal afdhalah, pilih anu lebih utama. Mana anu lebih utama teh? Tas dicarioskeun piye? Al istighol bil ilmi nafi di antara nu tilu, sadayana ge nu tilu teh sae. Ngan padi mah naroskeun mana nu langkung sae. Tah dicarioskeun omat ulah salah paham ya. Nyaeta naon? Al istighol bil ilmi nafi yang terbaik. Katumpul ke ilmu manfaat nu paling sae tinimbang ibadah, lebih sae katumpul ke ilmu manfaat tinimbang ma'isyah. Tapi sanes berarti ma'isyah jeung ibadah. Ya, apa? Mah berbicara af'al takdir. Sepertos Nabi Rasul sadayana ge mulia, moal anu diangkat Nabi Rasul hina atuh sadayana ge mulia. Ngan mana nu paling mulia? Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ulah pemikiran TK, Nabi Muhammad disebutkan paling mulia, berarti nabi-nabi nu saja hina dong. Pemikiran TK. Nanti ini ceritakan sadayana Nabi Rasul mah moal aya nu diangkat ku Allah jadi nabi jeung rasul. Nah lamun naon mah hina mah tak diangkat jadi nabi rasul. Mulia sadayana oke. Ngan lamun naros mana nu paling mulia? Jawabanana kan jujur nabi urang sadayana. Sadayana Nabi Rasul sabar, ngan saha nu paling sabar? Nabi urang sadayana. Sadayana Nabi Rasul hilim, saha nu panghilimna? Nabi urang sadayana. Ya. Nabi Rasul sadayana ge gararanteng, moal aya Nabi Rasul nyunghid. Ganteng sadayana ge, ngan mana nu paling ganteng? Nabi urang sadayana. Nah, cerita di pasahorna begini nu ganteng teh Nabi Yusuf. Nabi Yusuf mah didohirkeun ku Allah ka kasetanana. Ari kanjeng Nabi mah katutup ku ka cahaya kagunganna. Padahal mun ngitung ganteng mah ganteng Nabi urang sadayana jeung Nabi Yusuf we. Komo dibanding jeung urang malah nyarakeun. Jeung Nabi Yusuf we kaawon terus. Jadi mani-mani jeung urang. Tapi aya we jelema stres deui wae nya. Memposisikan Nabi itu cenah mulia, tapi cenah ranking kelas sabaraha lupa muliana saluhur Nabi cenah muliana Iwan Fals. Masya Allah eta abang cenah pendukung ini ka Iwan Fals dijadikan ranking teratas bahkan kanjeng Nabi. Loba cenah stres teh. Liur kan otaknya teh. Mun mikiran jelema mah. Ya, kita kan kembali kan ekonomi jelema insyaallah beres. Mulia ya. Ibarat bahasa sepuh tadi mah tapi timong kolecer nah cekelan sini saja wa atasimu bihablillah tadi teh nya nah jadi numpang abdolna eta istighol ku ilmu nya nah ieu ka istighol ku ilmu teh nu disebutkeun lebih utama so teh lamun nyaeta naon teh istilahna ya lamun di eta lembur misalnya mah seueur nu sanesna oge ngan kumaha lamun di eta lembur teh eueuh deui iwati saurang-urangna anu membidangi kana keilmuan teh iwal eta ustad teh aduh krisis ustad di lembur abdi ya pada itu di daerah teh nya krisis orang alim krisis ustad ya lebih ganda kan ieu eta ustad ku itu ku ieu pada make terus ngapoe eta ustadnya ada ku hiji-hijina ya
Ayo di lembur teh gereyak ustad nanti bakat loba-lobana lebih ka perbuat eta tahlilan. Di perbuat naon? Objek kan. Proyek. So, tah kumaha lamun di daerah misalnya mah orang alimna teh jalma anu bembidang kana sisi keilmuan teh kur eta-etana sadaya teh lihat teh teh tiasa dianalkeun. Eta mah lain anu pangutama kudu istighol bil ilmi gitu mah lain abdoli eta mah ta'ayyana lain utama deui zaman kitu mah tapi ta'ayyana tangtu kudu ilmu we entos tama tong mikiranna naon ari ustadna kudu hiji ulah ieu mah geus bukunya ustad di lemur teh kudu hijina bisnis eta ustad teh atuh Jumat libur pengajian pre kemana ustadna bisnis proyek kacau hari gitu mah ustad seueur teh ku urang oge nya sanes awon ustad bisnis mana nya ngan kira-kira atuh entos teh urang bagi tugas dan bisnis mah loba ieu komo bari ustadna kakurangan komo bari ku hiji-hiji mah betan entos istiqomah bidang eta we geluti nya itu entong pipiluhun ustad ku hiji-hijina nu diandalkeun teh pan beunang aya nu gering masyarakat teh minta dijampe ku ustad aya nu mau hayang minta ditalkinan ku ustad dimulai ngamanian itu geus larupana teh nya itu aya nu nunjukna ustad deui wae ustad teh minang eueuh dan mamawa mak wae ustad nya salah daftar jadi caleg ada jadi kacentang gitu ya. Untuk ya, jadi eta teh sok jadi nanti ngalengitkeun wibawa. Ya. Hari gitu mah nya sawaktu-waktu mah ulah difokuskeun da bidang ilmu mantos we nya. Terus ustad mah ngalek kitab we ngajar we gitu nya kumaha cenah anu profesina pedagang mah jurung kan sok bapak mah kitu da pedagang jurung ka pasar bapak mah da petani jurung ka sawah bapak mah da tukang kuli jurung ka kitu jadi karyawan tapi Pak Ustad mana ustad mah kieu we atuh ustad urang bisnis untuk kerja ustad masa kamu ustad bisnis halas deh udah ngaju jurung ustad tah bisnis amat kiai di jurung-jurung tidak bisnis amat ya bahaya lamun kiai kabeh di jurung tidak bisnis bahaya naon bahayana intih lamun kiai geus turun kana bisnis bisa kaelehkeun hari bisnis kamu nah kiai mah boga wapak hayu boga doa jetu teh jadi lamun jualan ke pantebanya nawar murid-murid nanti sieun ka walah gitu. Eta kan mau atuh tereh lakuna teh dagang kiai seperti mah. Ulah dijurung-jurung kiai dagang tong. Saingan berat eta. Eta entah kiai mah ustad mah mualim mah geus istiqomah dina ngajar nya ngan ndorek dagang mah jurungkeun bahkan anterkeun doa. Jeung anjeun mah tukang dagang ulah milutan saya eta saya mah ngaji jeung ngaji bae teh naon deui atuh nya anjeun mah tukang dagang sok we ya jeung dagang didoakeun si hasil sing barokah nu tani jurungkeun ku ustad ulah ustad nu milu tani nya entos jurungkeun kitu nya sok tararani kitu nya didoakeun mudah-mudahan sing berkah tanina itu nu kuli jurungkeun ku ustad ulah ustad nu milu kuli nya jurungkeun nu kuli anteur ku doa gitu ya nah, jadi ari eta ustad kumaha atuh pan beureun ustad ge perlu dahar ya atuh beureun lamun teu kasab pisan beureun kumaha sawaktos mah mangga ngan ulah dinahakeun teuing gitu nya itu nah eta kumaha atuh pan keperluan ustad beureunan atuh pan tadi geus ngadoakeun udah laragan geus ngadoakeun tani geus ngadoakeun nu kuli sok eta doa ustad geus hasil operan atuh jadi gitu pas main bola aja operan ini atuh pan beureun kitu hayang jaga gawang terus teh hayang nubek hayang penyerang udah jaga gawang bakat ku semangat nyerang ini langsung kumaha mun aya
serangan balik. Gol terus deh. Iya main bola wes gerak tapak urat segitu ya. Geus kiai mah jaga gawang terus penyerang bisa naon. Nah, gitu. Ngan awas ulah gol bunuh diri kan. Kan gawang sorangan asup. Nah, gitu. Nah, begitu gas gitu. Ya, kiai nama komo kudu hiji-hijina eueuh deui mah sing istiqomah ulah terjun kana dunia bisnis sae nama. Ya, loba keneh madaratna batang. Tos teh jurungkeun anu usaha, anu ahlina, jurungkeun cara rame, anu ahlina gitu. Doakeun we, geus hasil mah paneureuna. Ya, geus ganti kaingetan sugan gitu. Jadi cilingit kieu. Apa kurang teh kudu bisa diingetan bener nya. Teh kitu nya ya pari paos kalau ustaz mah tong cenah berpikiran pokona ngajar we ngan urang dan marusa kumaha urang pikiran dan dikirim ke bea. Kitu nya. Operan atuh lain mah nya. Ih, ngomong main bola 1-11-an tapi geus menang bola teh dibawa balik ke mainan. Seru ah. Perang atuh pandemi ke-11 beda posisi tapi satu visi jeung misi insyaallah indahna organisasi itu gitu. Ulah camplang yang menang sorangan. Begitulah ya. Nah, jadi kanggo berhubung paling utama mah istighol bil ilmin nafi, komo anu kaayaan kur hiji-hijina ustad didinya maka entos we istighol ku ilmu nafi. Sing yakin insyaallah milik rezeki mah da moal pahir. Ya, komo yakin kana firman Allah mah ya, wa may yattaqillah yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Jelema nu bener-bener takwana maka Gusti Allah bakal kaayaan diberi jalan keluar nalika boga menghadapi satu permasalahan jeung bakal diberi rezekian ku Allah ti arah-arah nu teu diduga-duga. Ya, kadang-kadang kiai jeung usaha usaha mah kayak istilah naon bulan ngora bulan kolot ustaz mah kadang-kadang ngora kolot aduh dia mah aya ustaz teh kan bulan kolot ustaz apes Masya Allah ya. Naon sababna pertanyaan berikutnya naon sababna ka istighol ku ilmu nafi katungkul ku ilmu nu manfaat make levelna nu leuwih utama batan ibadah nu sajen batan ma'isyah neangan kahirupan naon sababna penasaran abdi mah bisi pajar jejieunnan ta ustaz teh abang sina pagaweana sok ngajar di agul-agul dengan ilmu bisi ya itu hanya isapan jempol bisi hanya basah basi naon sabab nah ieu istighol ku ilmu nafi make dianggap numpang utama-utama na batan ibadah nu sanes batan ma'isyah neangan kahirupan ya nah hayang terang teh jawabanna hoyong mah tak ngaos oge nya nah gitu mun hoyong terang diwartosan sanes kusimkuring tapi kuki nazim diwartosan mantap ka istighol ku ilmu manfaat lebih utama batan usejena hatta jeung ibadah jeung ma'isyah we utama kene eta saya nama kitu nya anu memang komo berpotensi na kadinya mah komo anu kur hiji-hiji mah ustad didinya ulah ka mana-mana entos we berkecimpung dina dunia ilmu we nya sebab eta nu pang utama nah dah hoyong terang naon alasanana maka lol we matlab berikutna tah akhirnya memasuki kana matlab baru ya matlab naon matlab fi fadlil alim itu masuk matlab tuntutan nu mana dina ieu matlab ieu teh bade nguningakeun kautamaan seorang kautamaan seseorang jalmi nu ngarti nu ngartos nu faham kana masalah ilmu agama maksudna ya gitu. Nah, ieu kautamaanna bade diguningakeun dina 3 bet ieu, bet ka-83, bet ka-84, bet ka-85. Nah, ieu kautamaan alim aya dina 3 bet ieu bade diguningakeun. Nah, ngan sabada teh unur tina matlab anu ka sabaraha berarti teh? Jadi tos matlab ka 5 nya, berarti itu matlab ka 6.
Ya, mata genep nguningakeun kautamaan alim dibuat dina 3 bait teh ieu, nu tos dilogatan tadi baitna. Nah, cenah bisi ieu nya alim we nu diuturkeun ari muta'alim, ari anu ngajarna, santrina, jamaah pengajianana, muridna boga kautamaan teu. Aya Islam adil. Mungkin sabada matlab fi fadlil alim, mungkin disusul berikutna matlab fi fadlil muta'allim. Tuntutan anu ngabahas tentang kautamaan jalma nu sok dialajar memahami ilmu agama, aya sakara haji, nah santri, nya nu rawat inap, nya nah jamaah pengajian, nu rawat jalan, nya seminggu sekali paling murid, nya rawat jalan. Nah, eta aya kautamaan mungkin diuniakeun dina matlab berikutna fi fadlil muta'allim. Ngan bet namung 2 teh. Matlab fi fadlil muta'allim mah bet ka 86 jeung bet ka 87. Nya, ieu teh tah mungkin disusul deui ku matlab berikutna, matlab nyarioskeun naon? Fi ba'di fawaidil ilmi wa mafasidihi. Matlab berikutna mungkin bade muniakeun sapalih fawaidil ilmi, kautamaan ilmu jeung sabalikna naon muniakeun mafasidihi, pirang-pirang bahayana ilmu. Jadi ilmu dari satu sisi aya manfaatna, di sisi lain kurang-kurangna bisa ngarahkeun nama bisa jadi nimbulkeun bahaya. Tah kan uningakeun dina 16 bait ketemu komo kira-kira. Nya matlab fi ba'di fawaidil ilmi wa mafasidihi mah matlab nu rek nyarioskeun kautamaan sapalih kautamaan ilmu jeung mafasid ilmu mah 16 bait mungkin diuningakeun di bait 88 di bait 113. Tangke deui seru teh kayak gitu. Dina matlab berikutna bakal diuningakeun matlab fi dzikri alamati ulama'il akhirah. Dina matlab berikutna bade diuningakeun matlab nu nyarioskeun tentang naon wae tanda-tanda ulama akhirat. Ketiknya bisa kanyawan ulama akhirat mah cirina kieu. Berarti nu teh kitu ulama dunia. Bahkan lebih seru kayak itu mah. Matakan setiap episode jangan ketinggalan saya. Buntung ini. Ya, Masya Allah. Tah, matlab dina nyarioskeun alamati ulama il akhirat. Aya ulama akhirat, aya ulama dunia. Ari ulama akhirat mah ulama anu diadvis ku Gusti Allah, dipuji, dieluk-elukan, ya, dimadah ku Gusti Allah dina Al-Qur'an. Innama yakhsyallaha min ibadihil ulama. Tah mun dipuji-puji eta ku Gusti Allah dina Al-Qur'an mah ulama akhirat. Ya, gitu. Nah, ari nu lain ulama akhirat mah ulama nu hanya mikirkeun dunia we, keuntungan dunia nu penting mah bener betul becitre, nu penting mah jabatan tinggi, nu penting nama misalnya income pemasukan gede, nu penting nama yang pemasukan kas dan negara gede, nu dipikirkeun teh urusan beteng we. Hari urusan agama ongko ulama, tapi urusan agama hancur-hancuran we diantepkeun, no komen, tidak ada komentar sama sekali. Nu kitu buah-buah ciri ulama mulai akhirat, ulama dun dicacat sama Gusti Allah. Ya, awas. Katakan, mungkinlah kauningan, ya, di nomor tol. Sebab dina 15 bait diuningakeun tuh. Kita 15 bait. Terhitung di bait 114 nanti ke bait 128. Mungkin nyarioskeun ciri-ciri ulama akhirat. Berarti ini kanyahoan ku ciri ulama akhirat begitu, nu teh itu ciri ulama. Ya. Ibarat IBHRS mungkin ya. Imam besar Habib Rizik Syihab mah ulama itu ada 2. Satu ada ulama, kedua ada ulama-ulamaan. Itu bahasa namanya. Ulama itu ada 2. Satu ada ulama, kedua ada ulama-ulamaan. Bagaimana bedanya katanya? Kalau ulama yang hanya disebut satu kali itu mengajak kita ke surga. Tapi kalau ulama-ulamaan itu mengajak kita ke surga-surgaan. Kita bahasa ya pandai mempermainkan kata-kata tentunya Masya Allah gitu. Jadi kalau ulama ngajak kita ke surga, tapi kalau ulamaan dibaca 2 kali itu seperti palsu nih ya. Kuda asli kukudaan
lain kudanya itu itu kaca tidak asup angin acan tapi lamun kaca asup truk gitu itu nah gitu ya. Nah jadi ulama mah yang ngajak kita ke surga tapi kalau ulama kan ngajak kita ke surga berarti surga neraka bawa gitu ya. Iya awas nya pos duit teh anu asli anu palsu nya nu asli mah bisa aya nilaina laku dipake balanya boro-boro beli kerupuk beli mobil duit asli mah laku tapi lamun berbicara duit palsu ya nya teu bisa dipake balanya atau kan yang wani kapalsuanana tos bisa nya babak bel gunakeun duit palsu moal laku dibawa ka supermarket dibawa ka tenang teh dibawa ke moal laku lamun geus kanyaman eta duit palsu moal laku dipake balanya boro dipake meuli mobil properti otomotif dan lain sebagainya dipake ke beli kerupuk ditolak ku tukang kerupuk soal duitna apa kos kitu ulama nu asli mah nganterkeun urang ka surga tapi ulama nu palsu mah lain nganterkeun ka surga justru ngagiring urang ka neraka naudzubillah tekan Allah nya ulah licik ari duit mung katipu nya ka duit palsu teh hayang teuing tapi kumpul dicek geuning ngaranku naon teh diraba dilihat dan ditawang make alat sinar ultraviolet siap nih alatnya bakat kumung katipu nyakan duit palsu nah sebabnya rugi cenah yang nyakan duit palsu sakepok tapi itu laku saeutik acan rugi nah lamun berbicara rugi nyakan duit anu palsu kumaha lamun urang ngikuti ulama palsu jauh lebih rugi dunia akhirat bahkan ulah samarangan ulah sarawe-rawean itu mah bukan dulu teh nggak cukup dulu teh nya teh YouTube we geus kalbu keuli ngaji ka majelis taklim nu kieu nu barokah tong ngalap cukup dina internetan nya kitu teh para jamaah sadayana nya bikin bakal uningakeun nah berbicara da ieu mah matlab kagenep mah bade nguningakeun kautamaan alim kautamaan jalma anu ngarti nah aya sabaraha kautamaan eta dipuat dina 3 bait ieu nya ngan dina 3 bait ieu teh intina mah nguningakeun 2 kautamaan sanes mung 2 sabar mah seueur ngan mah sampel we aya 2 kautamaan jadi jalma anu alim nya aya 2 di antara kautamaan jadi jalma anu alim. Mana keutamaan anu pertama, mana keutamaan anu kedua? Keutamaan anu pertama na diuniakeun dina bait pertama, bait 83. Keutamaan anu kedua na diuniakeun dina 2 bait berikutna, 84 jeung 85. Tah, keutamaan anu pertama mana? Nyata dina bait pertama. Oleh fala limun fadlun ala ma ya'budu fadlal buduri alal kawakibi fil jila alim unggulan abidna utamana lir bulan kana bentang dina caan. Jadi itu keutamaan anu pertama ya al-fadlul awal keutamaan nu pertama nu dimiliki ku seorang alim teh nyaeta jalma alimah keutamaanna ngelehkeun ngunggulan ka jalma nu ibadah seperti ngunggulanana pirang-pirang budur teh naon jamak tina badrun naon badrun teh bulan ngan badrun mah identik bulanna bulan purnama badrun lamun tibang bulan tapi ting purnama ting keur purnama ting komarun lamun tibang bulan tapi tanpa ngijir purnama henteu nama komarun tapi lamun geus berbicara bulan purnama badrun ya jadi budur kautamaan alim ngelehkeun abid kautamaan nu ngarti ngelehkeun kana ibadah eta bedana nya
seperti perbandingan studi bandingna seperti keutamaan bulan purnama nukur tengah caang tanggal 14 ngelehkeun kana pirang-pirang bintang-bintang maksudnya dina pada naonna piljilah dina caangna sok caang keneh bintang caang keneh bulan ya atuh caang keneh bulan batan bintang ya bahkan bejana cenah caang bintang mah ngarupakeun efek tina caang bulan kan gitu nya ngan caang bulan efek tina caang sinar matahari jadi matahari ya ngomongnya itu jadi caang bintang eta mah efek tina caang bulan kan efek tina caang matahari berarti pang caang bisa mau matahari berenangnya tapi caang matahari dia nu sakitu mengaruhan kana bulan sakitu mengaruhan kana bintang teh tetap caang matahari ge efek tina nurna Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi mah moal aya bulan, kanjeng Nabi mah moal aya bintang, Nabi mah moal aya mata poe, moal aya bumi, moal aya langit, moal aya surga, moal aya neraka. Mana dalilna? Eta Allah berfirman dina hadis qudsina, lawalaka lama khalaqtul aflaq. Lamun sedeuh anjeun Muhammad Allah maka kami moal nyieun bumi jeung langit cakrawala jeung langit. Matakan mata holangna kanjeng Nabi besar Muhammad kan ini seperti madah kurang anta syamsun anta badrun marhaban anta nurun fawqa nuri marhaban ya resep marhaban resep dibaca tadinya engkau laksana bulan engkau laksana matahari engkau adalah cahaya di atas cahaya itu lain isapan jempol nama dah kakaknya tapi jangan manu anti marhaban mau leleuhikeun bunga-bunga gitu nya bisi musyrik karena dia omongkeun teh nya musyrik ti mah dipanggilkeun ku Allah gede agung teh piraku ku Allah diampun kurang dihinakeun nya boro-boro sifatna jalmi komo sayyidul anbiya wal mursalin sayyidul makhluqat cacat-cacat benda mati oke nah hajar aswad benda mati tapi dimuliakeun ku Allah jeung ku Rasul urang kudu milu mulia sakit kan benda mati komo benda hidup komo kanjeng Nabi sayyidul anbiya wal mursalin eta yang ulah saya teh marhaban kita itu cenah eueuh ti dituna mulugan eueuh ti dituna tapi malihanana ulang tahun leuwih beda komo teh hari Nabi ulah di maulid maulid itu kan ulang tahun kelahiran Nabi geus teh hari Nabi ulah di maulid nya ai partaina malihanana make istilah milad milad jeung maulid teh badulur bisa teh ulang tahun keneh tapi eta maulid mah hari milad mah teu cenah bangsa istilah mah biar deui wae ya ieu atuh ya hayang ngawarahan kong wae cing bedug keur ngobrol Masya Allah ya nah tah ieu nya pangandika kinatin gitu ya kalau alimun fardun alama ya'budu fardal buduri alal kawakib fil jilah teh itu pangandika kinatin tapi cenah ieu pangandika kinatin teh pangandika ulama teh pangandika musannif pengarang ieu kitab nyebatkeun kautamaan alim ngelehkeun abid seperti ngungkulan keutamaan anaknya teh bulan purnama ngelehkeun kana cahayana bintang-bintang berlapan di langit sanesna tah ieu teh cenah nya dina syarat diuningakeun hadzal bait muktabas min qaulin nabi sallallahu alaihi wasallam biar ieu teh nya pangandika kinatin teh mah tapi teu sabarangan ieu kinatin ngadamel ieu teh tapi berdasarkan kutipan hadis Rasulullah meunang iktibas itu naon iktibas teh meunang ngutip ya tina hadis Kangjeng Nabi mana hadis nabina tah bilih kuninga asli nah hadis Nabi nama kieu dawahan Kanjeng Nabi nya dawahan Kanjeng Nabi fadlul alim 'alal 'abid ka fadlil qamar lailatal badri 'ala sa'iril kawakib eta hadisna ya ini dawahan Kanjeng Nabi
fadlul alim ari kautamaan jalma nu ngarti alal abidi ngungkulan ngelehkeun kana jalma anu ibadah kapatil qamar seperti ngungkulan anak bulan lailatul badri dina peutingan caang tanggal 14 ala sairil kawakib ngungkulan kana sakabeh pirang-pirang bintang dina caangna moal aya sakumaha bintang caangna bintang moal engelehkeun caangna bul ketika hadis nama ieu ngan dikemas ku kinarim nu ngagaduhan nilai-nilai keahlian di bidang seni syairan disairankeun palalimun padleun dihareuankeun jadi indah kan dengan seni segalanya akan menjadi indah. Ti nabi mah prosa dah habis tapi ku ahli-ahli kesenian dinalongkeun jadi we beti jadi ulah samarangan wah eta caritaan ulama nya caritaan ulama teh mah tapi ieu meunang iktibas ngutip tina hadis Rasul ieu ramanana kan kita bisa ya kan sing geuring ka bita eta teh kan eta resep sing geuring kana ada bangsa ya yang kantos ngawanikeun tapi bukan resep teh bahasa ya itu kemudian afdhalul ibadah al-badaniyah min ba'dil ibadah al-batiniyah ala faya sholawatul khamsah kada qalahu khairul bariyah nyoba-nyoba sing kuring ada mal eta ya itu bukan leres bukan henteu disebut salah cana ayatnya lah teu kain ada ya disebutkeun bener tapi ragu kene sebenarnya tapi dibaca ya itu ya ngan awas mungkin lebih lanjut bakal diuningakeun hadis ieu nya bab ieu nu uningakeun al-fadlul awal keutamaan pertama nu dimiliki ku jalma alim teh sapertos kitu berdasarkeun iktibas kutipan hadis nabi eta ngan awas dina memahaminya bilih lepat paham bisi ieu alim teh pan beureun jalma ngarti kana agama ari abdi teh pan jalma anu ibadah ayeuna kunaon alim ya makin ngunggulan jelema ibadah seakan-akan gitu ya jadi ibadah mah kesana teh jadi goreng hiji ulah tetap tadi cek tadi gini sae sareng nya imah pan keur nyarioskeun anu leuwih sae maka kan dina memahaminya kayak supaya ulah kurang lepat gagal paham maka bikin aya murad-muradna naon nu dimuradku padlu kautamaan di dieu teh jeung naon nu dimurad nu dimaksud ku alim di dieu teh jeung naon nu dimurad nu dimaksud ku abid di dieu teh sangkan ulah nepikeun ka limbul salah paham nah nya naon atuh hapunten hubungan waktu-waktu ngeuing teh sing kuring bae aja kadua sakitu heulana nu penasaran antos we tunggu pada episode yang akan datang asal sinetron ini dah rutina ya biasa kasanakeun mudah-mudahan biasa jadi ilmu manfaat kanggo urang sadaya. Hukna sofa pada makadar wa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukran alhamdulillah mudah-mudahan narupi anu parantos disampaikan ku pangarsa abdi mudah-mudahan sing ngajantenkeun ilmu anu manfaat pikeun urang sadayana oge kanggo pembekalan urang sadayana oge khusus di dunia oge di akhiratna amin ya Allah ya rabbal alamin oge mudah-mudahan doakeun urang sadayana ya abdi sing dipanjangkeun yuswana dibarokahkeun minggu sandaran rezekina oge ditambih-tambih ilmu sandaran kabarokahan Allah subhanahu wa taala. Ayo orang sami-sami orang sadayana ngaoskeun doa kifaratul majlis. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu
إليك سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك ربنا انفعنا بما علمتنا ربنا علمنا الذي ينفعنا ربنا فقنا وفق أهلنا وقرابات لنا في ديننا توسلنا بتعلم توسلنا بتعليم أن ترزقنا واسعا وأن ترزقنا أمانا مبيغسنا membahagiakan karena ilmu dipasihkan mugi Gusti ngawurkeun karena ilmu dimanfaatkeun mugi Gusti masihan paham ka abdi jeung ka ahlina ka baraya abdi dina ilmu agamina abdi tawasul sana abdi tawasul pamurukan Gusti ngarizqian kajembaran keamanan sallallahu rabbuna ala nuril mubin Muhammadul Mustafa sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amin ya rabbal alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.